rahimahumullahu ta'ala wa radiyallahu ta'ala anhum wa nafa'ana bi'ulumihim. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Naon? Mukamilannya eta mukamilan sanes walaisa walaisa. Bismillahirrahmanirrahim. Walaisa bainahu wa bainatarkihi illa riya dotu mariin bipakihi. Bismillahirrahmanirrahim. Walaisa sareng teu aya bainahu di antarana itu tajwid wa tarkihi sareng di antara ninggalkeunana itu tajwid. Illa riyadatum riin iwalti ku ngabelajarna hiji jelma bifakihi kana cangkemna itu imriin. Ari pakih mah eta teh artina teh buah lain ku kap ya. Fakih buah atawa lamun nya pihartina teh buah teh ngan maksudna teh majaj kaya bi fakihi ku ngalatih baham nu disarupakeun kana buah dina pada amisna atawa dina pada manfaatna mangga. Yani ngamaksud Bapak musonib anahu kana sanyana kalakuan jeung tingkah laisa eta teu aya baina tajwidi di antarana tajwid wa tarkihi sareng tinggalna itu tajwid. Naon ila riyadatu imriin iwa tingga belajarna hiji jalma ae muda wa matuhu tegasna ngalanggengkeun atanapi mudawamahna itu si imriin alal qiraati kana babacaan. Pan kieu nya sur kamari teh bahwa aya bet sur musannif al akhdu bi tajwidi hatmun lazimun malam yujawidil qur'ana simun. Cek dipayun geuningan wajib make tajwid jalma maca Quran mun teu make tajwid dosa kapa ngeran. Ceuk heula eta berarti saking perluna jeung kuduna urang diparentah pikeun ngalaksanakeun nuntut ilmu dina masalah tajwidna Al-Qur'an. Cuman memang hukumna ngaji kana ilmu tajwid teh hukumna teh nyata fardu kifayah. Ngan lamun ngamalkeun mah beda lain fardu kifayah tapi naon atuh? Fardu ain. Aya fardu kifayah mah naon patokan teh geuning fardu kifayah teh?
Marugi payah patokana idza fa'alal badu sakoto al haraju anil baki. Di mana-mana nu sawarehna migawe mangka ragrag eueuh leungit dihapus dosana ti jalma anu sawarehna. Beda jeung fardu ain, aya fardu ain mah kumaha? Idza fa'alal ba'du lam yaskut al haraju anil baki. Lamun eta fardu ain dipigawe ku sawarehna, kumaha nasibna anu teu migawe? Mangka anu teu migawe teu jadi gugur dosana. Teu jadi gugur dosana, teu jadi gugur kewajiban, tetep dituntut pikeun ngalaksanakeun naon? Ngalaksanakeun eta kewajiban, eta kaparduan. Berarti tetap dosanya. Mun ditinggalkeun fardu ain tetep dosa. Mangulis ayeuna teu salat asar contona teh. Apakah cukup ditalangan ku santri? Contoh ayeuna aya rapi sup ka masjid salat berjamaah. Apakah maulis cukup? Geus ditalangan ku rapi cukup teu? Teu cukup. Dari salat 5 waktu mah kalebatna fardu kudu mangulis acong-acongan, kudu salat, kudu ka masjid, teu meunang hanteu. Ya eta fardu ain. Coba kieu. Aya syahidan kelumpat ti gedeburu. Langsung tah nangkarak kata keneh innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Paeh mawat kira-kira. Wafat atuh. Wafat. Maot asa teh. Syahidan, gak syahidut. Syahidan teh maot tah kempes lah. Nya apa anu gede mah lain maot nanti beda. Kempes awak teh ngeuleutikkan. Ya, geus kitu mangka mangulis teu ka masjid mangulis teh, teu nguruskeun syahidan. Asare we. Coba geus anu nalangan di mana di masjid teh. Geus aya ajai anu bagian istilal istirdo. Terus di aya rijal anu bagian ngaimaman. Panji ngumumkeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cenah. Inna lillahi wa inna ilaihi rojiun. Bukan panji eta. Syahidan parantos mulih ka neraka. Rahmatullah. Karena rahmatna Allah urang. Neme jam 2 contohna teh. Tah aya rapi bagian anu mangul. Terus di amat yang uji tim ahli kubur eta mah. Nu ahli kuburan geus aya bebe nu nalkinan. Oh ieu. Haji bebe nalkinan. Kebayangnya beben. Di mana-mana aya nu datang ka anjeun syahidan. Wah. Lamun rupana eta teh anu kasep sing bungah eta teh malaikat Allah Subhanahu wa taala, malaikat 2 ditugaskeun ku Allah. Jangan ada hari sia. Ulah direuwas kitu. Kudu di namanya. Eta cenah mulus nalkinan kitu mah ieu teh ngadenge eta teh. Ngan hakikatna nalkinan teh nu mun nalkinan anu geus dikurabkeun teh lain nalkinan atawa lain nalkinan mayit. Aya nalkinan teh harusna teh naon? Mapatahan. Hakikatna mah lain mapatahan mayitna, tapi mapatahan jeung ngelingan ka keluargana nu aya hadir dina pamakaman jeung warga sekitar jeung para hadirin berikut jeung jalma anu nalkinanana. Jadi hakikatna mah jang ingetan urang, wah urangnya geuning yeuh bakal maot sapertikeun mang ieu. Sapertikeun mang syahidan. Itu. Nyadan. Itu.
ket ungleuk ket pede ungleuk teh bebanan jika nu hayang itu lakinan perlu orang make ilmu tajwidna perlu orang teh seperti kana lah orangnya perlu make ilmu tajwid dina segala bacaan Al-Qur'an soalna fardu ain beda jeung tadi sapertikeun fardu kifayah gitu nu salajengna mana cenah neme teh can kabahas ya mah ya mana neme teh nya kan mana neme teh otar kihi mana teh oh bitikrori kalawan ngabulak balik wansimai sareng ngadengekeun min afwahil masayikhi tina cangkemna anu jadi guru jadi orang teh kudu dicontohan ku guru lamun ngunikeun kop teh kumaha yo ngunikeun sod teh kudu kumaha kudu urang teh kudu apal materina nya kudu urang kudu aya nu nyontoanna praktekna gitu da eta sebutan teh ilmu anu bersanad ulah maca hungkul sorangan cenah mulus abi made maca hungkulna buku sorangan diuningkeun ku sorangan teu meunang kudu aya guru anu nyontoanana soalna ari masalah anu teh masalah ibadah ieu teh ibadah maca Quran kan maca Quran teh ibadah maca Quran teh kalebatna ibadah anu praktek sapertikeun salat akur lamun urang ayeuna ukur materi hungkul salat beuki maca tina buku bodas moal kaharti tetep kudu aya guru anu nyontoan ruku anu kudu lempeng tongongna kalauhin wahidin teh kudu sapertikeun kumaha dicontohan ku guru takbiratul ihram teh ngangkat leungeun teh ka mana wae dicontohan ku guru aya sabaraha kawal dicontohan ku guru rek di luhur di dieu rek di dieu mangga ayeuna lamun teh mah kalimat niat anu di lisan teh anu sok diucapkeun ku urang teh kumaha wae contohan heula ku guru jeung aya materina di dinya itu urang ge sami komodi kana masalah nu namanya teh kana masalah ngaos Quran mun di urang atuh aya Bapak Patur aya Bapak Lutfi nya esa deh aya Ibu lamun kelas ibtidah esa deh seueur nya esa uji Mang Uji bisa eta sanad urang teh kadinya ka anjeunna teh keilmuan dina masalah tajwid teh wa tamrini sareng tegasna latihan alaihim ka itu masyayikh wa qauluhun sareng ari dawuhan Bapak musannif bipakihi lapad bipakihi yaridu tang maksad Bapak musannif kala-kala kana jeung Bapak musannifnya Yaridu anu ngamaksad Bapak musannif pakihan kana lapad pakihan asalna teh pakihan aya artina pakihan teh buah teh nan make jeung dimacadkeun kana lapad pakihan kunaha teh pam kana pam atau napi baham eta teh itlaqul juz'i ngamutlakeun juj wa iradatul kulli sareng ngairodatkeun kul jadi ngamutlakeun jujna ngamaksud nu jadi sakabehna gitu teh wal pakani naon teh kan wau alif lam nya lam pa dijikeun teh wal pakani sareng lapad al pakani ma eta lain tong mah
dihijikeun nya nya multakos sadi naon teh kan multakos sadataini katanya gitu eta teh tempat tepungna nah maka jeung sadataini ke lah heula aya kop di belah mana kop nanti teh alif lam shid da ta ya nun dal kop oh ya kopan teh berarti naon itu nah nya kelah heula mungkin yang bisa kitu nya ieu mah ulus hurupan ya pamanda asa teu nganyuk ngeliru kitab teh euy ari di dieu ke jam sabaraha bener teh kok aya kopan pe kop nya eta multakos sadako taini tak kitu atuh eta teh tempat tepungna tulang rahang dua minal janibaini tina gigir dua ari pakan teh jadi tempat bertepungna rahang dua berarti bicara mah iya juga aku banyak iya tah itu tina lapad bipakih pada aya lapad bipakihi maksudnya kieu ya maksudnya dia karena nabet bisi teu arti ya panabet ilari walaisa bainahu wa baina tarkihi ilariyadotum riin bipakihi tanon make jeung ku bipakihi sabab make jeung ku bipakihi teh irodatul itlaqul juz'in itlaqul juj gitu tah itlaqul juz'i wa irodatul kulli nyata ngamutlaqkeun juj nu dimaksudna mah naon sakabehna kulna itu teh mangka di dinya sebenarnya mah lapad bipakihi teh aya beberapa makna memang logatan mah cangkem urang teh kudu belajar lisan cangkem urang sungut urang naon itu sebenarnya paham urang tinu jadi guru langsung ngan bahasana teu ku paham urang tapi ku buah urang soalna urang teh kan cangkem teh buah naon nu aya dina diri urang dikaluarkeunna ku naon ku cangkem ladang pemikiran bisa diomongkeun ku naon ku cangkem ladang karteg hate bisa diomongkeun ladang paningali panon bisa diomongkeun ku cangkem itu kabeh ge bisa ku cangkem ladang mangdenge ti batur ku cangkem bisa diomongkeun paraikikon mustapilan min arupi wahadiron tafkhim alabdil alipi parokikon mangka kudu narkikeun sanyana anjeun aing narkik teh naon ipiskeun kudu ngaipiskeun sanyana anjeun mustapilan kana sifat istifal min ahrupin buktina tina pirang-pirang huruf wahadziron sareng kudu ngaraksa sanyana anjeun tabkhima labdil alifi kana tabkhimna lapad anu aya alipan
kade cenah urang teh kudu raksa di mana aya lapad anu aya alipan. Itu. Raksa pikeun naon? Raksa pikeun jadi tafkhim. Mana di antara nu kalabatkeun kana tafhim teh? Wa hamzil ham du'a udhu ihdina Allahi sumalamilil lahi lana wal yatala tafa'ala lahi walad wal mimin mama sotin wamin warod eta di antara teh kelo gatanan kaena ae parkik parkik atuh parokik punten parkik ae parokik tegasna mangka kudu narkikeun anjeun ai narkik teh naon ngaipiskeun al ahrufa kana pirang-pirang huruf al mustafilata anu bersifat mustafil atanapi istifal mangga anu bersifat istifal si huruf teh cek tinggal ieu dina tabel ieu huruf istifal teh mana wae huruf istifal ieu huruf istifal teh itu anu ya sin kaf lam fa ain zai sa waw ro ta nun jim ba ha sya za dal ha ma a abeta katalar teruskeun wahdar sareng kudu ngaraksa anjeun tabkhim labdil alifi kana tabkhimna lapad anu boga alif atawa anu aya alif idza kanat di mana-mana buktos itu alif ba'da hurufi mustafilin dina sabadana hurufna istifal ngan di mana-mana aya huruf istifal hungkul eta teh kudu biasana kudu ditarkikeun ngan lamun aya alif tuluy eta alif cicing sabada huruf istifal sanajan huruf istifalna cek tadi parentahna parkikon mustafilan min ahrufin tapi aya nama di mana-mana aya alif anu ngajedog cicing sabada huruf istifal mangka cek musannif wayana dibaca tafkhim naon cenah tafkhim naon tafkhim teh hartosna teh kandel seperti kan Allahu ente Allahu ya bener tuh seperti Allahu ente Allahu tah eta Allahumma tafkhim lamun Allahu tarqiq teruskan mana cenah mete li annaha karena sanyana itu mustafil idza kanat di mana-mana buktos itu mustafil salah punten salah rujuk punten ili ana karena sanyana itu alif idza kanat di mana-mana buktos itu alif ma huruf ma harfi mustafilin sartana pirang-pirang hurufna mustafil atanapi sifat istifal istapalatah narima kandap itu alif liluzumiha lantaran tumetepna itu alif lahu pikeun itu mustafil parokikot mangka ditarkikeun itu si alif idza kanat di mana-mana buktos itu alif ma hurufil istila'i barang sartana huruf istila fal amru mangkari aturan eta bil aksi ku sabalikna jadi di mana-mana aya alif tu eta alif cicing sabada huruf istifal mangka eta alif wayana kudu ditafkhimkeun di mana-mana aya alif cicing sabada huruf isti'la mangka eta wayana wajib ditafkhimkeun
Salahnya nggak bener itu bener ya kayak di mana-mana aya al, di mana-mana aya al cicing sawadah huruf istifal mangka wayana kudu ditarkikeun. Di mana aya al cicing sawadah huruf istia mangka wayana kudu ditafkhim sakitu. Teruskan wa hamzil hamdu sareng kudu narkikeun anjeun tarki kita puntennya wa hamzi alhamdu sareng kudu narkikeun anjeun kana hamzahna lapad alhamdu a'udzu lapad a'udzu ihdina lapad ihdina Allahu Allahi lapad Allahi summa lami lillahi summa lami seterasna lamna lapad lillahi lana lapad lana wal yatalatop sareng lapad wal yatalatop wa 'alallahi sareng lapad 'alallahi waladdallin sareng lapad adolin sareng lamna lapad adolin lain amin kade amin wal mimi sareng kudu narkikeun anjeun kana mim min mahmasotin tina lapad mahmasotin wa min marodin sareng tina lapad marodin wa ba'i barkin sareng tina ba'na sareng kudu narkikeun anjeun kana ba'na lapad barkin batilin lapad batilin bihim lapad bihim bidhi lapad bidhi asa bau kieu kopi teh Bu Hasyim pedolan ucing katanya gagabah leung non euy ae warokik tegasna cenah geus nya geus luatan kanap geus nya ae warokik tegasna sareng kudu narkikeun anjeun alhamzah kana hamzah fi arbaati mawadi'a dina opat pirang-pirang tempat al awalu ari anu kahijina inda mujawaratil ha'i dina nalika natanggaan kana huruf ha natanggaan teh nepungan cenah nepungan lawan yang hareupan ina tanggaan teh nepungan atawa yang hareupan nahu alhamdulillahi rabbil alamin ta alhamdulillah ta alhamdulillahi rabbil alamin hamzahna teh nya teh cenah kudu ditarkikeun cenah teh sabab kadituna aya huruf nu hirup sabada hamzah mana nyata ha mangko tarkikeun fa in qulta mangka lamun ngucap anjeun laisatil hamzatu mujawiratun lil ha'i lapad laisatul hamzatu tong laisatil hamzatu mujawiratan lil ha'i laisat eta lainan al hamzatu hamzah eta mujawiratan anu bisa nyumponan al ha'i kana ha kama satarakeun perkara zakartu nu parantos nyaritakeun kami bilami nanti bilami itu naon zakartu naon huruf teh terus alama kumaha
non bilaminya bilami kana huruf lam kultu tah ngucap kuring huwa ari itu kultu kama sacarakeun perkara kultu nu ngucap kuring lakin lama kanat tetapi nadina mangsana tepi naon alam ulam eta sakinatan anu sukun sorot tah jadi itu lam ka annaha sacarakeun sanyana itu lam eta madumatan eta anu dieuweuhkeun asani ari anu kaduana indal aini dina nalika nyang hareupan ain jadi hamzah nyang hareupan ain nahu a'udzu billah nah a di dinya teh wayana kudu tarkik au kaya ulah kieu ulah gitu tapi beda lamun itu tafkhim tapi lamun itu tarkik seperti tadi alhamdulillah kieu temenang tapi alhamdulillah artinya aya perbedaan suarana tarkik jeung tafhim aya perbedaan ajeng mana teh nahu a'udzu billahi lapad a'udzu billahi as-salisu ari anu katiluna indal ha'i dinalika nyang hareupan huruf ha nahu ihdinas siratal mustaqim ulah ihdinas ulah kademeh hayang menang mahrojana ha dikieun ihdinas siratal temenang biasa kudu tarkik malahan mah ihdinas tah ya tarkik ihdinas Ma'ina siratal mustaqim arabi wari anu kaopatna indalami ta'rifi dinalika mayunan lam ta'rif al mubkhimati anu ditafhimkeun nahu Allahu rabbi warokik sareng kudu sedang kudu narkikeun anjeun lama lillahi kana lamna lapad kana lamna lapad lillahi litaksri karana kasrahna itu lam wa baina lami lana sareng di antara na lamna lapad lana linuni pikeun nun badaha dina sabadaha wa hafid Lod atau to wahafil sareng kudu ngaraksa anjeun ala sukunil lami kana sukun huruf lam al ula anu ti heula min wal yatalatop tina lapad wal yatalatop nyata lam anu ti heula tah wal tana eta warokik sareng kudu nargikeun anjeun alama kana alama saniyata anu kadua minha tina itu wal yatalatop limujawiratiha karena yang hareupanana itu saniyah atau akan atau walama alallahi sareng kana lamna lapad alallah limujawaratiha karena yang hareupanana itu lam alamal mabhu map non lain map teh tapi mub ya gitu teh lamal muhimati kana lamna anu tak ditafhimkeun walama waladolin sarang kudu tarkikeun anjeun kana lamna waladolin limujawaratiha karana tanggaanana atawa karana ngarejenganana itu si lam adoda kana dod wal mimai sareng kana mim dua salah wado adoda kana dod geus sakitu titik kita mah wal mimai mah masotin sareng kana sareng kudu narkikeun anjeun kana mim dua na dan lapad mah maso limujawaratil ula karana natanggaan anu awal alho akan ho
wasani sareng tangga anu kadua asoda kana asod wal mima sareng kudun tapimkeun anjeun kana mimin marodin tina lapad marodun limu jawaratiha karana natanggaan ana itu si mim aroha kana ro al mufhimati anu ditapimkeun wadoda sareng kana do al musta'il anu teh al musta'liyatinya anu kasifatan ku isti'la wa ba'a sareng kada waya wa ba'a teh wa ba'anya wa ba'a barkin sareng kudu narkikeun anjeun kana ba'na lapad barkin li mujawaratiha karana tanggaan itu ba'a ro kana ro al mufhimata anu ditapimkeun wal qopa sareng kana qop al musta'liyata anu disifatan ku isti'la ba'daha dina sabadana itu si iya kana si iya atuh si ba wa ba'a batilin sareng kudu narkikeun anjeun kana ba'na lapad batilun li ajli ta'i karana arah-arahna aya to wa ba'ibihim sareng karana ba'na itu lapad mananya lapad anu kabeh limu jawaratiha karana natanggaan itu si ba harpan kana hiji huruf hapian anu hapian teh samar wa huwa sareng ari itu harpan hapian al hau etaha wal ba sareng wal ba wa ba'a tanya wa ba'a bidi sareng kudu narkikeun anjeun kana ba'na lapad bidi limu jawaratiha karana tanggaan ana itu ba bidi adzala kana zal sakitu namanya hartian heula nama walaysa bainahu wa baina tarkihi kadza ila lah mana itu oh iya ila riyadotamriin bipakihi ieu mah hartina betna dua ya mah bet hartina ieu mah dua ya teu aya nu langkung sae keur masangkeun teu aya nu langkung sae keur masangkeun tos tajwid maca Quran kedah didawamkeun tajwid maca Quran kedah didawamkeun bolak balik nguping tina lambei guru bolak balik nguping tina lambei guru tos nantinya prak sorakan talaki kadekaliru prak lain perak tapi kudu macana kudu prak gitu prak sorakan talaki kadekaliru praksorakan talaki kadekaliru parakikon mustafilan min arupin wahadiron tabahi malab dil alipi tarkikeun ku anjeun teh huruf istifal
tarkikeun ku anjeun teh huruf istifal. Tos sieun tafkhim lapad alif sami apal. Sieun tafkhim lapad alif sami apal wamzil hamdu a'udzu ihdina Allahi som malamilil lahi lana tarkikeun hamzah alhamdu jeung ihdina. Tarkikeun hamzah alhamdu jeung ihdina. Atos Lila itu jadi mana emang? Tosan. Nyakitu lillahi sinareng lana. Nyakitu lillahi sinareng lana wayatala top wa ala Allahi lahila ala dawal mimin mahmasotin wamin marod. Terus nih alam yaltala top sareng alam walad. Alam wal ya talatop sarang elam walad. Elam wal ya salah. Elam yal talatop tak gitu. Ulah make waw. Elam yal talatop sarang elam walad. Jeung mim mahma sotin sinarang mim marod. Jeung mim mahma sotin jeung nya sinarang salah. Jeung mim mahma sotin sinarang mim marod. Tos coba jadi wa ba'i barkin batilin bihim bidhi fahris ala sidati wal jahri ladi jeung tarpikeun jeung tarkikeun ba batilin sareng bidhi jeung tarkikeun ba batil sareng sakitu salah nada jeung tarkikeun ba batilin sareng bidhi jadi batilin ngetanwin jeung tarkikeun babatilin sareng bitas syiddah jeung jahar eta masingka uji. Syiddah jeung jahar eta singka uji ka ujina ka ujina dasan ausar ngala bismillahirrahmanirrahim walaysa huwa baina tarkihi illa riya
bipakihi teu aya nu doa a'udzu ihdina Allahi somalamilil lahi lana tarkikan hamzah alhamdu jeung ihdina nyakitulam lillahi si narang lana waya wa ala Allahi walad wal mimin mamasatin wa min warad alam yata latop sareng alam walad jeung mim mahma satin sinarang mim marad wabai barengkin batilin bihim bidhi faris ala syidati wal jahril ladzi jang tarkikeun babatilin sarang bidhi siddah jeung jahar eta mah singka uji doaan jami'an